putra kamu anu mulia. Menuju tepandang serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mau jaya tapara kanca badan rastin hansa dongeng muka tenda cerius tiambul jadina dilihat ke bawah ajal. Ini dongeng para mitra sadaya karangan poswara. Ayuna teh mincak bagian ka 60. Carana kitu mah bet matak nyarikeun hate anak batur. Jeung deuna kunaon atuh make ngagancangan daek dikawinna keun ka Nyi Imas. Ari pikiran hidup can teteg masih keneh ngarancabang. Perkara ngalamar mah gampang, tong boro-boro upamana ti barang bawa dalah kur mau duit 5 juta ge emang mah sanggup ikeun nyayakeunana. Tapi carana ulah kitu Sukma. Jeung Nyi Imas can pegat ayeuna gap di Kanisari panteu puguh teh jelema nu kitu teh. Mang, kami abdi ka Bandung heula, nepangan heula ka Nyi Imas, kawan juga hubungan abdi. Tarohanana teh Nyi Imas mah kasaeun diputuskeun tapi dipegatkeun mah. Patali ka abdi pohara bogohunana. Mun di sejen pihak abdi tos teh aya duriat ka manehna. Mudah-mudahan kamu nikah. Tamay kulungana ge ih, di mata arari jidar yeuh adi mah gila nu pun age mang. Sukma bibiri jidigan. Astagfirullahalazim. Nanti kaki puna Sukma, Sukma. Danya kitu memang mikir sepna kir bogo. Tong boro nu bener-bener gelis dalah nu asana goreng patut ge. Sok alus wae, sok gelis wae. Sok babasaan teh mana jan bengit siga monyet kolot oge. Tantu katempona siga widadari kukakara turun tika hiangan.
Sabalikna lamun keur ngewa tong boro anu memang kaayaan goreng patu dalah nu geulis geus manis ngagoreng we katingalina matak geuleuh matak ijig kaayaanana teu naon-naon sukma kahayang anjeun diantur ari memang kitu kahayang hidup dengan eta geus gemleng pikiran hidup teh geus tetep kitu yen hidup bakal yang hareupan nisari geus gemleng rek ngawin ka nisari. Gemblang mang mawi lah. Di abdi sababara kali merdih ka abah kamu ngalamar nisari ge. Namanya kitu da, acan angkat wae ka ditu padahal padula sareng bumi kalindangan tos-nantosna. Ya, ari geus gemblang mah teu naon-naon, mang bakal imit ka ditu. Tapi ulah ayeuna ngkewe 10 poe deui. Ulinna mah euy mang. Benar geuning jiga nu reuwas, pok namang nananyering. Kulah geuning lami mang. Sukma ku ciwa hatena ku ayeuna mamangna ngajajikeun 10 poe deui. Padahal kahayang manehna mah ayeuna-ayeuna ngalamar ka nisari. Ih, ulah kedot boroso. Ulah getah sarupateun sakolot teh mah yeuh, urang gurung busu. Jeung ngadei apan urang teh boga harga diri. Tapi maksud mamang, da kieu Sukma, rumah tangga kudu bener. Kahayang emang jaga dina geus rumah tangga teh. Mau jadi alo aya dina kabagjaan lahir batin. Kukituna dina ngalamar nage kudu bener-bener. Di hartina mah dina kawin nage kudu bener-bener. Muanya rek ngali gincing lengo. Hari rateng dikamanakeun harga diri urang. Dikamanakeun kehormatan urang Sukma. Kukituna emang ngalamar kabobakan penderitah yang utama. Jemang perlu badani heula deka ibi di Bandung. Kukituna Sukma, ulah hayang ayeuna-ayeuna, ulah gurung busuh teuing. Mending sabar heula anan. Pira ge 10 poe, kumaha rek ngadagoan 10 poe deui? Kukituna abdi kedah ngawartosan ka sepuna nisari mah. Nyawayana we, sakalian bejakeun ka padulah jeung ka bumi. Yen 10 poe deui waktuna ngalamar, bari langsung we walimahan lah. Tah kitu Sukma eta kahijinya. Soal biaya atawa soal waragad keur ngalamar mang kudu nyadiakeun heula saloba-lobana. Atuh kaduana sok sieun kajadian caranya Imas. Sieun kajadian saporos ka Imas kumaha maksud mang teh? Aduh bae teh teu ngartos mang. Sukma ngarasa panasaran kana omongan mamang. Yeuh. Ari manusia teh kuna ku owaging sieun Sukma. Komo hidup masih keneh rumaja, pikiran hidup can panceng. Can bener-bener dewasa. Jadi masih dina kaayaan pancaroba keneh. Kukituna emang sieun engke teu tulus deui. Hanas dilamar bebeakan, hanas dipugukeun waktuna kawin. Ari pek teh hidupna kagoda deui ku awewe sejeung. Pek hidup bogoh deui ka awewe lian. Panemu bajir, soal harta bana beunang diteangan. Soal duit bisa neangan gantina, tapi soal harga diri, soal wibirang. Eta mah pupua pupus moal leungit ku sapoe dua poe. Kitu ta Sukma ari kudu diterangkeun mah kumaha ka harti? Hartos mah Sukma unggeuk rajan rada kapaksa. Namun mang pokna Sukma deui ka mangnana kumaha Sukma? Sung da abdi mah tos tetep mang moal galibar deui mang. Emutan abdi mah tos gemleng abdi mah moal badelan calincin-lincat mulang. Pokona mah emutan abdi gaduh bojo teh mung ka nisari. Semua bade kagoda kurusani, semua bade ngemutin ka istri sanes deui mang. Hehehe. Ayeuna, dina mangsa hidap keur kabumbulengan ku nisari. Dina mangsa hidap bener-bener keur bogoh nyoso ka nisari. Hidap nyebutkeun kitu sotena. Dina mangsa make aya nu leuwih alus jeung leuwih enak, leuwih pikaresepeun ceuk pamikir hidap. Tangtu hidap bakal poho ka nisari. Tangtu bogoh ka nu anyar. Muka tempona ku hidup leuwih sagala-galana bata nisari nu ayeuna keur beurat di pibogoh ku hidup. Malah ceuk pamikir emang teu mustahil engke hidup bakal bogoh deui ka Imas tak itu. Ah, moal mang sanaos kumaha abdi mah yakin. Abdi mah moal bade kagoda deui ku Imas, moal bade kaedanan deui ku Imas. Kaceuda abdi teh lah. Pokona mah kacinta jeung kadeuh abdi mah. Sareng harepan abdi mah tos tamplok ka hiji istri, nisari panutan abdi. Untuk abdi baris ditikah, mang. Ya, tina naon. Ari geus yakin bae kitu, mang. Mang moal ngahalang-halang, Sukma.
Datang itu ge apana nurek di rumah tangga teh lain memang. Lain ambu, lain hidup, tapi hidup pribadi sukma. Cenah boleh kitu mah mang teh satuju pikeun abdi nikah ka Nisari. Eueuh alesan teu satuju sukma, najan saingana leuwih satuju lamun hidup kawin ka Imas. Geus puguh iraha-irahana. Tapi kaya halanganana kawin ka Nisari ge lamun bener-bener kadinya hidup bogohna. Lamun nyata ka Nisari hidup ngagantungkeun harepanana sukma. Nah, tinta engal-engal ku mangu panglamar ke Nisari na. Ayo mumpung mang kadie matak naon atuh mang engal angkat kadi tu kababakan pun deui. Kamu nyuhun ke Nisari ka sepuhna. Mangkaning padula sareng bumi tetos ngaharepkeun pisan pikeun kasampingan abah amu. Acan api emang ngalamar kadi tu nyuhun ke Nisari secara resmi. Memang alus nama ayuna-ayuna tapi pan tadi geus disebutkeun ku mang. Yang dina ngalamarna ka ditu teh engke 10 poe deui. Ora mang geus sadia sagala-gala rupana. Haroreha mari kudu ngaligincing teu mawa naon-naon mah era ku batur. Asa eueuh teuing harga diri kitu teh sukma. Engke lamun geus waktuna nya tangku mang bakal miang kabobakan peuleuy. Manehna netelakeun panjang lebar. Bener anak ing. Para sugema jeung ngaranteun orang wirang ari maksud mang hidup kitu mah. Pangna menta tempo 10 poe teh, mun teu utama. Bisi engke urang nyorang panghina ti batur, bisi urang ge meunang katugenah jeung kanyeri ti batur ta sukma. Ari aya dangka mah 10 poe pan urang bisa tatan-tatan. Urang bisa tatahar heula da kitu maksud mang maneh teh meuleuh sukma. Badira para mitra. Muatan kana omongan ti mangana ngaras sukma daek kumuli. Nya sukma sing sabar heula atuh pirage 10 poe ti ayeuna. Moalila sukma, moalila nu penting mah asa laksana we harepan jeung kahayang hidup anakku. Kamu emeh mere jangan ka sukma. Rajan kumaha manehna teu ngaharepkeun lamun sukma mawa karep sorangan. Teu nurut kana papatah ti manehna ti Bahdira jeung ti Mamang. Upami kitu mah priyogi di badan terengkeun deui atuh sang sepuh Nisari di ditu margi upami henteu enga-enga di pasihan terangna sok meuli ayeuna arep-arepeun ayeuna keneh abdi bade ka ditu sukma nangtung saya garek ini. Kata mana deui sukma tanya ambu emeh katara paroman ngandung rasa kuciwa mun bade kabobakan pun deui ambu. Teu puguh teuing kawas eueuh di waktu. Matak naon atuh mun isukan deui. Oh, ari maneh teu bubu-bubu sukma. Pan ayeuna mah kakara hidup teu datang dina yamang maneh na geus cape. Geus rek ingit deui geuning. Bahdira jeung amu emeh nyarek supaya sukma teu gagancangan ieu. Mumpung ayeuna saseu bae, sareng bilih rame teuing atuh deui kengkeng mah kuda geus ka mang mah di kantin heula mang ku abdi. Oh, jig atuh sukma, geus teu cape mah. Mun mana sakeuning geus balik, da papangi geus jeung sukma, jadi mun henteu sukma balik ka mun geus eueuh, hatina geus balik ka Bandung wayahna nya. Lantaran geus bila teuing mang teu di dieu. Bisa sumanong atuh mang, sukma masih keneh nangtung deukeuteun lawang pantu. Malam ningalkeun pagawean babakuna mah sukma mangkaning keur eueuh. Meueuh loba pagang pisan loba pesenan terutama kartu onangan. Kajaba lamun sukma rek milu ka Bandung kumang rek didagoan. Abi mah sukma kalah nurungkut mungeun milu ka mamangna ka Bandung. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso ngaso ngaso. Thank you.
ge teu boga gawe lain sukna. Semawi. Mending ngilu ka Bandung sukma, karunya mamang hidup di ditu keur aripu eueun ngabantuan. Pan biasana ge hidup teh sok ngabantu-bantu mamang hidup lain sukma. Mawi harwae anda ini mah biasa engke dewe ba. Pamitas ka ieung abdi bakal ka Bandung. Teu nya teh nanaon kitu oge. Mangmana ngahayukeun bae kana kahayangna sukma. Lantaran mangmana sigana mah geus samanehna surti. Kawan-kawan sukma ayeuna keur dina kaayaan, gering pikir, keureuh ngalayung, ingetan nanangan saukur kamisari bae. Eta meureun lamun ayeuna ka Bandung teh bisi nyanyisari ayeuna ngarebut, meureun meureun ditinggalkeun bisi aya ngagaet, bener kitu lain sukma. Posna ambu emeh kawas ngerasa keuheul kana omongan sukma. Mama sok kumana wae nyarios teh abina. Cenah kitu namun hareang wae mah atuh mangana. Abdi bade nyeuseulna. Wajig atuh sukma ari keukeuh maksa mah. Teu loba omong deui. Sukma ngalios init maksudna geus gembleng yeun manehna rek init deui ka babakan peuneuh. Pikeun manggihan deui nyisari sakalian. Rek laporan ka Padulah jeung Bumimi ngeunaan omongan mangna. Pangaruh sararea sanggeus sukma eueuh di dinya mah. Pangpang nama Abu Emeh jeung Bahdira. Narasa handeueuh pangpang nama lantaran sukma dinadakanna mangsa jeroatna. Ayeuna geus ngalios deui ini. Aduh, gagah deui wae abahna. Alah mani teu direret-reret acan cai teh da. Sukma mangsa jeroat pisan datang ka ieu geus ini deui. Pohara pisan kuatnya pamake nyisari, lamun nya teh mah make pamake. Memang kitu biasana ai parabunna, lamun bener-bener geus nempel teh. Ih, sok poho kana sagala rupana. Sigana unggal usik, beurang jeung peuting ngan eta we anu marabunanana anu dipikaingat jeung dipieling teh. Namun teh gaya tungtung na kang oge euceu. Kurang mah mun pantulung we ka pangeran. Sareng deui mun nya si Ujang kana ku parabun kang tumuah kuat lila. Komo ieu apanan ku urang ditarekahan cenah eta can aya hasilna. Cai ge mun teu ditotol acan. Masih sabar weh hilaanan lantaran apan sadarupa perkara oge. Tara langsung karasa hasil. Mana sina anu ngegeo cengik. Madahar cengik ay am ay tewet. Maut gai soal-soal kia mah memerlukan waktu. Tah gitu kan ngegeo ce. Cek mana setengah mupahan. Dia kena kahannya lubah dira jeng amu em. Karunya weh akan majang nana kadi imas. Namun lebih kapi laksana teh. Bahadira ngegerendeng kawas ngomong ditujukin ke dirinya pribadi. Iya, kami dia mengkarunya kentisan, makanya ke cinta na pohara rosa neng. Dan si gana cinta nu bungaran, cinta nu bener-bener suci bersih. Ayu tak teh menangka diri, menangka tugena. Biasa nasok poho kadiri, biasa nasok luas kana raga, lamun kitu ka aya nama. Lantaran geus bener-bener nemplokin ka cinta, ka asih jeung kanyaah. Tak nu dipicinta na jalir bet ingkar tak itu. Eta nu dipikasieun ku kami teh sok sieun jadi wareto we, cara wareto aina kajadian deui. Kajadian kumaha di abahna? Kajadian poho kana diri. Upama nepi ka luas, nepi ka maeuh namahan maeuh. Cara nu dipilampah ku Niati. Paniati ge panalatan kutulus ka sukma teh pangna nepi ka kitu. Eta mah lain anak urang mah jahat ngan kadina polosna tu satuju. Aduh. Jadi sarwa sarah dipikir-pikir mah. Saya kieu mah saurang di antarana tangtu anu kuaban, tangtu anu kuciwa hatena. Tangtu atuh mun tulus ka nyisari Imas bakal kuciwa, lamun tulus ka Imas nyisari bakal kuciwa meureun kitu. Namung ceuk sanaos urang di antarana ayan kuciwa oge mugi-mugi urang nepi ka aya korban deui saperus kapungkur. Akang eceu cekaplah. Saurang jenatna Nianti anu tos pupus ku alatan kuciwa mun bener-bener sukmana. Sukma jodoh ka Nyisari, kulus kawin ka Nyisari. Muga-muga we sing teger sing kuat iman. Kalayan henteu milampah kalakuan nu lain-lain. Atuh lamun teu mah Nyi Imas tulus dikawin, nya. Sanunya Nyi Imas tulus sukma kawin. Muga Nyisari sing pangpangger kuat iman. Ulah nepi ka ngalaman nasib cara nu kaalaman ku adina nyatana Nianti. Tos sonten geuning teh Kang.
Berewang jule kan adi mah. Iya, cewek dia punten lah. Sana seti sono, mung iya melang, lami-lami tingan tunggin pada melani ditu. Permios, sekarang sangka uci lah, beri-beri permios, berewang jule ayina. Nah, gatu, arek mulang ayina mah, nana. Nangkade ulangan petuinya kak uci, jeng kak akangna, sekalian deh. Kanyi bibi, mung selesai mahal kak dia, gitu. Jengi imas, ajak sugan keresahan kak dia. Mana insya Allah, cewek. Tantos dia stokin, kalayan ku abdi, insya Allah baris dibugikin kebun bojo. Oh, najan kumaha dina kaayan seperti ayu nama akang teh masrahkeun. Saya rupana kanana, jadi najan nana kerori ripu ge upamana tetep akang ngarepkeun supaya nana baik mantuan pikeun memeres ieu kaayaan. Supaya bisa beres roes ulah aya kajadian naon-naon nu teu dipiharep. Utama nama akang hayang ngabandungan sukma teu kateterusan. Ieu teh keuna kakeunaan ku pangaruh teu pararungguh. Nya nana mangkaning boga budak teh hijina teu dua teu tilu ku kituna. Kudu dipanjejehkeun wae kudu dibabener ku urang satu pohot. Ulah nepi ka tisoredat micak jalan salah, jalan ka tukang tongong jeung ajaran agama kadu tarigana. Nah, iyo para mitra. Ngasoheula atuh barengan. Karena saya waktos namun ngasoheula para mitra. Karena saya waktos na eus deus ngaso iyo mah. Ngaso heula para mitra ke urang terakhir sekedap deunya ngaso ngaso. Terus baik kaburuan muru mobil nu dituna di dinya.
Cekung Silila geleser mobil teh maju ingatin Bahdira jeng Ambu Emeh nu masih keneh narangkung di tepas imah mangsahari. Di sejen tempat Sukma keur disinghareupan ku Padulah jeng Bumi katilu Nyisari. Harita Sukma ditanya ku Padulah ngenaan iraha-irahana pihak Bahdira. Acara wawakil nak pikun ngalamar Nyisari. Nyaku Sukma diterangkeun yen dina ngalamar atawa. Nanya Nyisari teh 10 poe deui ti ayeuna. Ku ngabandungan katerangan ti Sukma kitu lain deui hareungeun. Lain deui ngarasa ku ciwana keur Nyisari. Nya kitu Padulah jeung Bumimi oge lain ngarasa ti satuju ku aya lila-lila teuing waktuna. Pikeun nanyaan ka Nyisari. Padahal kahayang manehna mah utamana kahayang Bumimi jeung Nyisari. Hayang guragiru hayang sagancang-gancang naresmi antara Sukma jeung Nyisari sagancang-gancang na kawin. Jadi emang hidup tengke cengar kadieu teh Sukma? Bumimi tunanya kawas hayang leuwih yakin. Mohon Bu margi lintang ti pumpama nu tiasa dianalkeun ke kupun bapa sareng kupun biang teh. Temal Sukma. Bari manehna bisa ngarasakeun kana kakuciwaan hate Bumimi anu hari nyarita kamanehna ayeuna. Hanya kala atuh lamun kitu mah nya jang Sukma. Hanya kagumaha maksud ibu teh Sukma? Sukma meningare jatruwat. Dari hatena ngadak-ngadak gegebegan. Barang ngadenge kekecapan Bumimi nyebutkeun hanyakal. Ya hanyakal maksud mah hidup teh teruyu jeung kahayang ibu tah kitu. Tapi maksud ibu? Lami teuing atuh ujang 10 dinten mah atuh ka salempang ibu teh sok sieun gagal rencana urang teh lamun ceuk upama lami-lami teuing mah kitu. Lebar lamun nepi ka gagal teh. Oh memang karasa gagal upama anon teh lila teuing teh. Hanya ka jeung lebar we upama gagal deui teh teu tulus teh ujang. Mangkani apa jeung ibu di dieu geus ngararancang pikeunna piwaragadeunana. Keur waragad pesta atawa hajat ya, nu matak upama bisa mah ulah 10 poe atuh sagancang-gancangna da kitu. Hanya paling-paling 5 poe deui atuh ngarah gancang resmi, ngarah gancang laksana antara hidup jeung Nyisari tiasa nikah. Mun teu geus kuabi tos diperedih, Bu. Tos disuhunkeun ka pun paman, sareng ka pun bapa ge ka pun biang, teh masuk mah nyoba-nyoba pikeun ngajelaskeun. Oh, diperedih kumaha ku Jang Sukma teh? Mun supados pun paman atuh pun bapa saenga-engana ngalamar teu pinarosan sakandanan langsung nikah. Namun pun paman keukeuh palay engke nyuhunkeun sarantos tempo 10 dinten tak kitu apa ibu? Mugi teu jantenna. Ieu we naon teh anon teh teu janten lah mun teu janten rangat meunang tak kitu. Jadi kitu nya. Sumuhun. Alasanana naon kang mang hidup ke menta 10 poe tempo teh lain hayang ayeuna-ayeuna muda gerasa kapanasaranana saurna mah dina ngalamar atawa pinarosan teh palayu gemakeun ka sadayana margi isin apa kali ibu nya kitu puta tangi nu aya nu sanesna kumaha dina ngalamar engke ngaligincin ti barancanak naon-naon sajabi ti eta margi rumah tangga teh saurna teh kang ojang kapanjang. Janten kirang saya upami kedah gurung gusuh atau napi guru das dari dus janten perjogi di emut hula nu lampung paos badai ngetang hula urang teh mayunan hal ieu mah kedah leulis jujur liat tali ulah getah sarupateun perjogi emutan langkung jemar tak itu naos leres sagarupina apa kali ibu di dieu setengah walar kang waragadna namun pun taman ngangantep anjeunna palay ngegemakeun kana sagarupina. Margi isin saurna teh boga anak kawin ngabolos trong hartos nama datang dengan yewe temawa ti jingjing ke bawah janten ku margi itu pun paman mungkin kabijaksanaan ti apakan ibu paman mungkin sarantos waktu 10 dinten ti ayeuna sanes hartos na abis tengah hati tapi hayang ngurung-ngurung waktu namun hal itu demi kasayan sadayana supado sadayana sami ayeuna kasugemaan ibu mau apa oge ibu. Mugi tiasa katampi sareng mugi tiasa kahartos we ku apa kali ibu. Apunten abdi parantos kumawantun. Sukma nerangkeun alasan anu kuat. Panjang lebar luyu jeung karep sarta pamaksudan mangana. Nu tadi geus dikedalkeun ka manehna basa manehna patani jeung mangana di Ciuhur. Nya teu heula de para mitra ngatona. Thank you.
kerasa daya. Bumimi jeung Padulah pating arungut na bandungan caritaan Sukma Harita. Tapi katingali Budina jiga nu kurang sugema. Kumaranehna memang kaharti katerangan Sukma. Nangis sari na katemporada alun. Manehna gawena ngeluk tungkul bangun parna nu ayakas. Aya kajadian anu bahan pamikiran. Tekung silila pok Padulah nyarita ka Sukma dari anaker kalayan dibarengan ku kajemaran hate nu pinuh ku kawijaksana. Nya ari kitu alesana mah Ujang kaharti ku bapa oge. Kenaon-naon hidup menta waktu 10 poe ti ayeuna, Sukma. Sanajan kadina memang ulah jadi pikiran hidup pikeun ngayakeun nyadiakeun naon-naon. Teu kudu dilamar sagaupa da ieu mah geus bisa diakeun. Da pama teu ngarapan lamar naon-naon tapi ari kudu kitu mah nya teu naon-naon. Apa jeung ibu di dieu rek narima moal nampik pangasih lain kitu ibuna. Nya mohon teu naon-naon ibu geuna tujuan atuh memang alus aya alusna. Da murid mah nanya Sukma teh alim bumi dianggap lalawara mah. Ngan kumaha ari hidup nyai? Geuning kitu pamaksudan Sukma teh cenah. Teh bumi ditepung. Dipungkas ku pananya kari janten putra nukir alum semu anuyu. Suka tubuh. Walau nyisari lalaunan dari katara paromana yen maneh nakir bener-bener bingung. Jabati siun tetulus kawin ka Sukma oge maneh na mikiran perkara. Parentah tinung ngajeng tiba pana. Tiba paterena ngunaan kudu nelasan bumi. Bumi ni tiboga rasa curiga naon-naon. Nunya tanah maneh na poharanya ahna pohara didihna kanisan. Najan kasebut anak tere, ngingetkin ya nyisari uwuh careku. Jabati kitu ngingetkin di rupa jeng wanda nyisari hentu jauh tiyanti. Maka kantas lamun kanya ajeng kadeduh bumi. Estu kaya babandinganan. Jadi lamun ayina nempo nyisari alun, gesteg tantu bingung ku ayana omongan Sukma numenta tempo 10 poe pikun waktu nangalam. Karsana emang kaharti pangna Sukma menta waktu 10 poe teh. Hal ieu demi kabagjaan jeung kasugemaan antara hidep jeung Sukma engke anaki. Sampun ibu satuju kana naon nu dimaksud ku Kang Sukma? Misari tangah nitip ka bumi. Ya kaya alasan lian atuh lintang ti kudu satuju anaki. Lantaran dina ngalamarna cenah geuni, palay juga makeun ka hidep jadi meureun perlu sakalian heula meureun perlu nyadiakeun sagala rupana. Ulah nepi ka dina waktu angke gagal total. Ibu, aya naon nyai? Sampang abdi mah lami-lami teuing mah ibu. Sok cieun Kang Sukma engke na kabeng mati ku istri sanes. Sanu terang sakacana 10 dinten Kang Sukma. Aya istri sanes nu naksir nalangsa pinten abdi tunggara. Kajeng paeh we keur sarima lah jeung tibatan nyaksian Kang Sukma kagoda ku istri sanes. Pasien kitu bu kenyataan nu bakal kasorang. Sekian Kang Sukma ngantep ke abdi, gapa ikan usahane. Berbaik tina kongkolak mata nasari, negara cimata. Manina ingis ku bisi rentan kusugan. Bisi Sukma, harita lancalici lancat mulang. Lancalici luncat mulang, ingkar tina tali jadang. Kulantarana manihna genyaho yen Sukma rekawin ka imas, kagoda ku manihna. Geus pasti di mana lalaki kitu, kami sejen ge kitu. Kudu nama pada ningagen Sukma para mitra. Jelma kieu geuna pada ningalkeun atuh. Tinggalkeun bunyi emas, tinggalkeun bunyi sari. Teu hayang nyaho cenah kitu. Waktosna di kabujung saya para wargi sadaya urang kandung jeung ladongeun mah enyah teras kedeung. Mang Jaya sapara tangca ngaturkeun rebun hum laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamnya aya dina ginanjar kandungna. Mangga ibu jeung kandung bae permisi.